Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Al-ayat. Hadirin kaum muslimin, upang mulia na manusia teh si horeng manusia nu jadi abdina Allah. Ciri kamuliaanana nu kahiji dugika diisrokeun jeung dimi'rajkeun ku Nu Maha Suci. Ciri kamuliaan nu kadua ieu jagat ku pangeran dititipkeunana teh lain ka manusia nu jadi abdi setan, tapi dipihapkeun dititipkeun ka manusia nu jadi abdina Allah. Sina dieusian ku abdi Allah, sina diatur ku abdi Allah, sina dibangun ku abdi Allah, sina didalahar rezekina ku abdi Allah. Eta kabagjaan dunia, kabagjaan akhirat, moal boa surga buruhna. Kauninga ku sadayana di sawarga mah eueuh salamar-lamar acan manusia nu jadi abdina setan. Sakali deui di sawarga mah eueuh salamar-lamar acan manusia nu jadi abdina setan. Sabab sawarga wungkul eusina teh manusia nu jadi abdina Allah. Anu janten persoalan dina banget kiwari taya sanes iwal ti urang sadaya ngajerit ka Nu Maha Suci hayang teuing urang sagarwa putra putu tatangga jeung baraya pinarengan sing jaradi abdina Allah. Sumuhun Pagojali da abdi ge ngarti jadi abdi Allah teh mulia, nganu jadi masalah mah kudu kumaha carana supaya abdi sareng pun bojo pun anak bisa jaradi abdina Allah. Itu pan perkarosana teh meureunnya. Di mana urang terang kana hiji perkara sok kabita, di mana geus kabita sok nanyakeun kumaha carana mibanda. Model ibu mun kawangan putra parantos dewasa biasana sok didangdanan budak teh buuk panjang mangisan diteuteut. Turiris mangisan diperengkelkeun. Mun boga duit dikreu teu boga duit pan cungkir dibeuleum. Jig nyai ulin ka jalan ngarah naon tah? Ngarah katemong. Usaha ku lalaki. Ari geus katemong ngarah lalaki kabita, ari geus kabita ngarah mibanda. Tadi mana lalaki kabita pasti nanyakeun anak sahanya euy. Anak si anu kumaha carana supaya dibikeun ka urang pan kitu meureun. Kusim kuring didagangkeun abdi Allah teh mulia, kaum muslimin bakal nanya kumaha carana supaya abdi sakulawarga bisa jadi abdina Allah. Walaranana gampil pisan lamun hayang jadi abdi Allah sing daek di kitab we ku Kangjeng Nabi, sabab para nabi umumna Nabi Muhammad khususna tugas nu paling pokok lungsur ka alam dunya teh dipiwarang ngagiringkeun manusia anak incu Nabi Adam ulah kagok jeung tong dipilihan kolot budak awe jeung lalaki, nu kaya jeung nu miskin, rakyat jeung pejabat, citak sakaligus sina jaradi abdina Allah. Ku sabab kitu lamun hayang jadi abdi Allah sing daek dicitak ku Kangjeng Nabi. Kasim kuring pernah aya nu naroskeun bari satengahna lebor. Pagojali teh kawas nu ngimpi dicitak ku Kangjeng Nabi, pan nabina ge geus eueuh dikieuna. Kusim kuring diwaleun ulah leutik ati sanajan Nabi geus eueuh pan aya ahli warisna. Nah Kangjeng Nabi boga ahli waris ceuk nu nanya. Kusim kuring dijawab lain boga geryak aya di mana-mana. Saha ahli waris Kangjeng Nabi? Persis jelema cara urang. Ngan bedana teh dina mastakana pinuh ku ilmu pangaweruh, dina atina heureun ku kayakinan. Tingkah lakuna teu loba teuing sarekeun Allah. Nu kitu disebut ulama. Sedengkeun ulama teh warasatul anbiya, ahli waris Kangjeng Nabi. Taku si eta ayeuna mah dicitakna teh.
Nabi sain gitu ulama sina nyitak jelema sina jadi abdi Allah. Bisa kabina-bina sabab dilatih ku Kangjeng Nabi. Kunaon nyitakna cek nanya. Nya moal-moal nyitak mah ti baheula di kaina ge ku loyang. Ngan pedah lain loyang kaleng tapi loyang agama. Agama nu mana atuh kudu nu bener. Dan loyang ge nu dipake nyitak kue pan ulah nu karatan kudu nu bersih. Bisi teh pak hanyirna kaleng kana kue. Agama nu rek dipake nyitak manusia sina jadi abdi Allah teh atuh kudu agama nu bener. Nah make disebut agama nu bener na aya agama nu teu bener ulah cekcok seueur pisan. Nu mana atuh ari agama nu bener teh? Nu datangna ti Gusti Allah. Nah make datang ti Gusti Allah na aya agama nu datang ti manusia. Agung pangapunten Pak. Di negara-negara nu geus maju mah industrina karena agama nu datang ti Allah teh teu pati resepkeun. Mun we bosen akhirna mah tepi ka nyarieun agama kumaranehanana sorangan. Lain saeutik agama meunang jelema. Kade bisi pahili urang dieu. Nu mana atuh ari agama nu datang ti Allah? Anu boga kitab suci. Nari batur teu bogaan kitab suci, boga akuanana mah ngan ieu mah aya bedana. Naon bedana teh? Kitab suci na boro-boro make kudu bisa dirobah ku leungeun jelema saayat dua ayat alif pahili jeung nun bakal kapanggih sabab ayat suci na dijamin ku Allah tina pamalsuan leungeun jelema jin jeung iblis. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Iya pahili jeung wau kapanggih Bu. Beda kitab suci Quran. Naon kitab suci nu dijamin ku Allah teh? Al-Qur'an ngaranna. Taku Qur'an dicitakna teh. Na Qur'anna kudu ditangkolokeun ditapolkeun dina mastaka tiap jelema. Atuh moal kapabrikan nyetak Qur'an ke 150 juta jelema di Indonesia. Kitu mah cacing yang ngadadak buluan. Sing uninga ari Qur'an teh puseurna sumberna agama Islam. Isi pokona nitah bener nyarek salah dina bidang akidah jeung syariat. Nu kitu disebut ibadah. Taku ibadah dicitakna teh. Bisi hayang jadi abdi Allah. Sumun kapan ibadah teh loba rupana. Supaya jali sering diomong-omongkeun ka nyingkah-nyingkahkeun sangkang sau di tengah jalan bisi budak ti soledad, pan eta ge ibadah. Kan tenan we loba rupana. Heuai ge ibadah dina Islam. Ngan ibadah teh aya tihangna salat ngaranna. Tah ku salat dicitakna sina jadi abdi Allah teh. Kita pokok jali anteng-antengan ngaji teh dicaritakeun salat, pangapunten teu leuwih ti salat. Eta musim guringnya. Sok cerewet panjelema zaman kiwari mah ari kiai mani umur sebeuna nyaritakeun salat teh. Di masjid nyaritakeun salat, di buruan batur nyaritakeun salat, Rajab Mulud salat. Di gedong mewah nyaritakeun salat, di saung nu peget nyaritakeun salat. Nah ulah dicaritakeun kitu pokna. Musim goreng dijawab, Quran teh 30 juz, beak umur nyaritakeun isining Al-Quran. Kenana hati nyaritakeun we salat. Atuh cek sim goreng dek naon nyaritakeun we sejen da salat ke pancan sararea le. Urang ge karek kamari ieu diajarna. Pan rata-rata jelema kiwari mah mimiti hideung daek salat teh umur 40 tahun teh. Eta teh mimiti diajar. Salat teh laanan pan eta tihangna agama. Deg-deg nyaritakeun zakat jeung puasa katut haji dihareupeun jelema nu can ngarasa sujud pan ripuh tong wakamulidasi ari can boga celana imadasi semetuur ngan ditaranjang pan tilu meureun nu ramayna bisa ge dengan eta kapan hikmat tina peristiwa Isra jeung Mi'raj teh hakikatna mah nyokok jeung ngamuara kana masalah salat. Jadi tepat pisan lamun memperingati Isra Mi'raj nyaritakeun salat. Nu mata keur urang gangguanan masalah mah geus teu aneh poga jali. Nya kaharti ku akal. Nu mata loba barudak ora nu can kabitaeun ku salat ge. Da puguh kana salat mah ge can aneh-aneh acan. Siga heureuy nya. Kedah aneh Pak kana salat. Leungit aneh moal kabita di mana geus teu kabita boro-boro hayang nurutan dititah ge asa disiksa. Bibitna mah aneh. Jelema nu iman kandal mah boro-boro kana salat ibadah pokok. Kana adzan teu boleh aneh. Wartosna ieu mah. Sayyidina Ali mah di mana ngadangukeun adzan teh lambaina teh dugi ka garing.
Di mana keur barang tuang teh diecakeun, tuangeun diutakeun nu tos dina baham. Geuwat nyambut adan, dilelewe adan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sono kana adan. Aneh ngadenge adan. Waleper salirana. Reng si adan geuwat disambut. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammat jeung saterusna. Sok urang dugi ka kiwari pan urang ngobaworo kana adan kana salat ge teh aneh nya. Komo kana adan. Dan teu saeutik kolot nu wani maruman radio nu keur adan di jerona. Paruman adan teh da kitu tiba lagi anger laguna teh. Reun adan. Teu aneh teu sing urang mah ku adan. Nu matak di mana salat para make adan teh kan. Kokna bosen. Nya urang oge kita sok aya aneh kana adan teh sono dina bulan puasa mah. Sono pisan. Malah bulan puasa mah adan teh didago-dago ti asar keneh eta teh. Salila-lila teuing adan teh gitu. Malah budak silimit mah radio teh diputer-puter gelombangna ka Surabaya. Sugan we aya adan maghrib tabu opat. Kedah aneh kana salat. Nu moy bapak dek angkat netepan teh sing aneh. Salira teh sing pi aneheun kulawarga dangdos. Entong ari moro ketok-tok di dasi ting mah da teu galib di urang. Angwan nu representatif we boga kampret menang namal ge dibersihan. Kagungan sinyang di beubeurang sing pantes kampretna dikancingkeun kopeah sing lempeng. Tiba kopeah malang, buuk teu dicukur, kumis rogok pacampur nu hideung jeung bodas. Tuduh mulut kampretna ge teu diseuseuh, bari teu dikancingkeun heug teu make kaos sang acan. Kancingna geus tilu rupa nu hejo, nu beureum, nu peneng. Iga ranteng siga gambang takoleun. Budak urang dek aneh kumaha teu kabita teu sing nempo salat akina siga kitu. Ari aki-aki nu geus pikur mah teu salah, nu kacida salahna mah anak nu jagjag. Jeung pamajikan nu masih kene eling beuteung ngadangdanan bapakna supaya salatna pikabitain anakna. Nu mawi sakali deui seueur barudak urang nu teu kabita ku salat teh tacan tangtu nyawa kana salat tapi nu jelas mah teu kabitaeun pangna teu kabita salah urang jeung salah barudak bongan teu aneh kana salat. Aneh teh akar mun di data tangkalan mah. Ari kabita tangkal, ari nurutan buah, boro-boro buahan tangkalna ge garing ulah akaranna. Kedah aneh ngarah kabita di mana geus kabita insyaallah bakal nurutan. Leungit anehna, leungit kabitana di mana geus teu kabita boro-boro hayang nurutan dititah biasa disiksa. Da hakikatna mah lalaki kabita ku awewe ge lantaran di awewe aya nu aneh. Kusabab istri dibungkusan leuwih buni tinimbang pamegat tapi aneh pan. Da jelema baheula mah loba nu turu bisen teh minum ting noong teh. Bakating ku aneh ka awewe. Pergi kabarolong bilik teh dicai teh noong nu keur mandi jelema baheula. Ari budak ayeuna mah tara tuang-tuang kitu, tara. Da teu dituang ge temong kabehanana ayeuna mah atuh. Paingannya syariat Islam ngabedakeun awewe jeung lalaki. Papakeanana naon kira-kira adu kateuing ari hakikat nu sanyana mah Allah nu langkung uninga ngan lahiriahna ngan hikmatna nu katempo wengi ieu sigana bae ngahajak ngarah awewe ti aneheun lalaki tapi ka lalaki kabita ku awewe di mana geus kabita lalaki hayang mibanda awewe di mana lalaki geus hayang mibanda awewe di dinya pisan lalaki nembongkeun rasa tanggung jawab ka awewe atau awewe boga panyalindungan lalaki. Ugi kadibunian ku Allah teh. Awewe kudu leuwih ti lalaki pakaianana. Karah aneh. Lalaki mah ibu barang murah lalaki. Dasarnya nama mahal awewe jeung lalaki. Sok loba lalaki zaman kiwari di padesaan awewe teh kudu nyemas ka lalaki teh sabab lalaki mah mahal hiji berbanding 8 kitu pokna teh pinyerieun awewe teh nya sanyana mah mahal awewe jeung lalaki teh lalaki mah barang murah mah dek ngagoler sisi jalan ge sare sorangan dor teh teuing dek init ayeuna ka Gunung Halu nyalira tengah peuting kop badak kop meong lalaki barang murah
Awewe mah boro-boro atrok-atrokan tengah puting sorangan bari ulin maksudna. Cacak ka Mekah ibadah seidinin Allah jeung Rasulna ini teu diantur ku salakina atawa ku mahramna. Naon sabab? Barang mahal. Mahal awewe. Lalaki marek salat dibuligir tutup orat luhur bujal handapeun tuur jadi salatna. Dan teu sopan wungkul. Awewe mah boro-boro ukur nutupan udel handapeun lutut. Nolong rambut salamar benu Allah. Malah ahli fikih mah kontan nyebutkeun rusak salatna. Lagun sadar. Naon sabab? Barang mahal. Lalaki mah salat dibuligir jadi. Teu sopan we wungkul. Istri mah masya Allah mahal luar biasa. Barukah irungna tu awewe di mahal-mahal. Aduh. Dasar rasa ibu lalaki mah murah aja dah. Barang loakan dong. Awewe mah mahal ka bina-bina. Namun aya namunna itu, aya tapina. Eta istri sakitu dimahalkeun ku syariat Islam, dimahalkeun ku Allah jeung ku Rasulna. Buka tuh geus kitu nya. Betul ke hayang murah we segitu dimahalkeun. Lain syariat Islam, lain Allah jeung Rasulna anu ngamurahkeun ibu teh, da ngamahalkeun ngan salah istri pada umumna, generally, usually pada umumna, generally umumna istri teh hayang murah wae buka teuing atuh. Tah, kempes deui irungna ieu. Duka nyeri sing kuring mah nyeri ka bina-bina. Nyeri. Ya tak kaleresan pangkun biang tadi istri atuh dah. Nyeri sing kuring. Ku Allah dimahalkeun manehna hayang murah. Eta anu geus dipake alat barang dagangan nu pangnyeri nama. Nyeri. Parason sieun teu payu nginyum tongong awewe. Buligir, jepret dipotret. Jepatkeun di sisi jalan. Kecangkel-cangkel jangan dapang seumur-umur di sisi jalan. Cengcekeun parason dina luhur tongong. Gal tinggal geuning di jalan ayeuna. Nyeri ibu teh. Dan nyeri sing kuring mah nyeri. Saha eta teh istri. Jeung aya deui nya eta bentenna istri jeung pameget teh. Ari pameget mah da lamun boga babaturan dihina teh da sok nyeri da. Kabungkur pribados keur pesantren di Cicalengka tahun 50. Santri teh aya 600 rerencangan nanyaan ka tetangga bogoheun ka anak tetangga ditampik sapajodogan. Ulah boga salaki ka santri sia dek naon piraku nyatu cukup kukulhu kitu pokona teh. Atuh ditolak sapajodogan ceurit eta budak. Santri nu 600 teh ngilu nyambungan si mata ceurit satrea. Dangdang turun kabeh rabeng balik ka lemurna masing-masing rek neangan pelet. Mangirikeun ka babaturan dihina ku awewe. Da awewe mah teu nyerieun babaturanna dihina ku batur teh. Henteu. Teu nyeri da. Kajepat di jalan. Kalau sadina atina teh, aduh halus irahnya aing rek kitu. Kitu. Duka sudah. Odol sieun teu payu nginyeum waos istri sina gumujeng jebret dipotret tancebkeun di sisi jalan. Kata soca sieun teu payu namut soca jeung pangamung istri. Kaos kaki sieun teu payu namut sampean istri. Sisir harga 200 perak sieun teu payu namut rambut istri. Kutang sieun teu payu tong disebut beha da aki-aki mah teu ngartieun. Kutang sieun teu payu namut dada istri. Tapalkeun dina kalender ngajepat. Mani barungan teh istri teh nempok babaturanna dikitukeun duka teuing atuh. Da ari pribados mana langsa perkara nu ku agama Islam dimahalkeun nah da hayang murah wae. Buka. Ceuk agama Islam, ceuk syariat Islam bunian awewe. Sina naon? Sina mahal. Ngarah naon? Ngarah agung ajena dipayuneun pameget. Tapi kalau laki teh datang aneh, geus aneh, gede kabitana, geus kabita, pasti hayang mibanda. Di mana geus hayang mibanda, bijil rasa tanggung jawab. Lahir batin dunia akhirat. Kumargi sakitu yuk
urang di aneh ibadah Islam sing aneh karena kami nabi nating Ghazali da urang di mata aneh sate kana salat dari antara salat perintah kabita ku salat da kolot budak ke urang di mah tukang salat cek bapak teh nya mah jelas na mematak tepati kasohar maju jadi di agama ya buku salat lagi karek jadi tukang pangapunten Pak da tukang mah udah dongeng maju di zaman Nabi Nuh tepi kaki lagi dan usok maju mah ahli dicitak tukang jeung Nabi sina jadi abdi Allah ku salat lain sina jadi tukang salat tapi kudu jadi ahli salat istilah eta mah keur ngabedakeun kualitas salat jadi aya tukang salat jeung aya ahli salat lain sina jadi tukang salat tapi kudu jadi ahli salat cenahna naon bedana tukang jeung ahli tepati gede bedana ngan wajib ka uninga keur ningkatkeun kualitas salat biasana ari tukang mah guruna minggawe hiji perkara teh galib jeung lumrah nu matak loba nu ngadadak ireun salat ge pan biasana di lemburna salat getol datang ka kota nu salat sareng ngadadak ireun ari takena ge ini gidung bacuma di dieu teu salat tong cek ujar urang mah kumaha galibna we hayu we urang teu salat kitu naon sababna guru tukang mah lumrah jeung galib ari ahli mah lain wungkur lumrah jeung galib katut pangalaman guru nate naon ilmu ngagantung jeung nyalindung kana ilmu jadi jeung taroskeun ka tukang damal sepeda di sisi jalan mang kitu naon ari sepeda dari-darina bet 42 barang murah ieu mun tambahan 100 mengarah tua ngajawabna moal nah jang sareweding da sepeda mah ti zaman Nabi Nuh ge kieu we buktina tukang teh lamun ditanyakeun ka ahli mah gerak nggak jawab balik make ilmu nggak jawab tanya tak ka insinyur nur gitu nah sama benar ari jari-jari sepeda bet kieu bakal nggak jawab kurang tisa kieu buahna leuwih tisa kieu balukanna jadi boga tanggung jawab ilmu sehingga jawabanna teh ilmiah cerewet ting Ghazali nyaritakeun salat wae dek teh cerewet kumaha pantihan agama eta jaga nu pangheulana dihisab sabada susuci ka urang Islam di mana geus beres nanya tauhid da sahadatna beres kakara ditanya ibadahna pangheulana susuci jeung salat ahli salat mah da boga ilmu dina poe kiamat teh nagog we teu aya guru salamat lain teu izin ku Allah izin mah ka bina-bina ngan nagogna teh lantaran boga tanggung jawab ilmu ahli salat ditaros ke Allah nah mana make salat ngeunah ngajawabna nun Gusti nu mawi jisim abdi salat bawi rawas jisim abdi narima parentah salat pisaha pangeran abdi Gusti nu ngadamel bumi jeung langit dunungan abdi Allah ngaranna Allah nu mana nu ahad nungan hiji-hijina da loba sian hiji teh ieu mah lam yalid walam yulad Allah nu teu anakan jeung teu incuan eta nu nitah salat ka jisim abdi Allah nu ahad nu mana nu lam yalid walam yulad nu teu anakan jeung nu teu incuan Allah nu la ta'khuduhu sinatun wala naum Allah nu tara pernah kaentupan ku panyakit nunutan ka jeung saeuleut tah hayang teu sing boga pangeran sok nunutan mugi urang usum ngadoa manehna keur sare pan mal kadenge meureun da urang mah ridho sote boga dulungan ngaranna Allah nu tara kaancikan ku panyakit nunutan ka jeung saeuleut la ta'khuduhu sinatun wala naum iraha bae di mana bae kumaha bae ngadoana asal ulah di tempat nu dilarang kadangu ku Allah da dulungan urang mah tara daekeun nunutan Allah nu lahu ma fis samawati wa ma fil ard nu nyieun tur nu mibana sarta nu ngarajaan bumi jeung langit eta Gusti nu nitah salat ka abdi teh kitu ngajawabna ahli salatna ngeunah ngajawabna teh nanya ho kitu maneh ka kami cek Allah dek teh nyaho kumaha Gusti pan Gusti dulungan abdi nu ngadamal abdi nu dijieunna napa panggil kitu maneh jeung kami rek teh papanggih kumaha kapan Gusti teh akbar ngarungkupan jagat raya hiji lorong perang satungtung jarum nu teu katingali ku kakawasan Gusti kan tenang we Gusti nu matak abdi salat unggal waktuna nah leuleuh kitu maneh ka kami mun Gusti agung pangampura ari nempok macan sakali-kali acan nah kunaon maneh teu bisa leuleuh ka kami lain lepat abdi kapan Allah nu nyarekna la tudrikuhul absar
wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Kitu ngajawabna dina meja pengadilan Allah. Kapan cek Allah lain deuleueun ku mata. Takawaler ibu. Panjaman kiwari mah pangeran teh teu kasok ka deuleu teh nya. Buburinya jangan hejo koneng durun siga sakotong pangeran teh. Ditolak ke Allah. Boro-boro cucungik mana cek Allah. Nabi-nabi kami dipanggil ku kami. Dalin buncelik nempok ku panona. Allah mah la tudrikuhul absar. Wa huwa yudrikul absar. Wa huwa latiful khabir. Lain dengan ku panon. Mutlak batal. Jelema nu buncelik panona nempok ke Allah. Kota tauhid. Sing tapi kasakarat tanya tet nabi teh. Sabab setan bisa ngagoda urang dina waktu sakarat cek setan teh ieu pangeran sia nu diteangan teh. Jelema nu teu nyaho ilmu acan mah nuhun atuh. Gok mubrag neraka. Jawab bu ibu la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Cek Allah teh da kami mah teu nitah salat ka maneh mah nun Gusti da lain Allah nu langsung nitah salat ka jisim abdi mah. Da abdi mah boro-boro jadi nabi, mukmin ge pangpetot na Gusti diajar salat lagi deukeut ka maot pan kitu. Saha atuh nu nitah salat ka maneh? Nabi Gusti jenenganna Muhammad. Eta nu nitah salat ka abdi. Namanya make nurut ka Nabi Muhammad nun Gusti. Kapan Gusti nu miwarangna yen jisim abdi kudu nurut ka anjeunana? Atiullah wa atiur Rasul. Kitu ngajawabna. Cek Allah namanya wau kitu jeung Nabi Muhammad sanes wau deui Gusti pan eta teh dunungan jisim abdi komandan tertinggi teh abdi salat abdi puasa abdi zakat abdi haji ge nurutkeun parentah ti Allah nu didugikeun ku anjeunana. Napa panggih kitu maneh jeung Nabi Muhammad ampun deui Gusti ari papanggih mah can sakali-kali acan boro-boro amplok beungeut teu ngimpi-ngimpi acan kitu. Atuh bohong maneh ngaku dititah salat ku Nabi Muhammad geuning eta teu tepung. Gusti langkung ulinya. Kapan Quran munitahna? Ari Quran wahyu Gusti lebih dugikeun ka Kangjeng Nabi. Si Kangjeng Nabi di kajisim abdikeun di antara isina nitah salat kajisim abdi. Nah boga gitu maneh Quran. Gusti digangguan anu. Saya nu teu gaduh Quran dikolot tepi ka budak ge. Unggal imah ge garadu Gusti. Di antara dibaca untung. Diteunna ge teh dihandap-handap di nuhur lemari Gusti. Dugi kepinuh kuramat lancang ke lantaran tara dicopot. Dan kita mal bisa baluang baliang teh. Mal galuang galeong ngajawabna ke lempeng we. Kajen teuing bibirna dek numputkeun masalah. Kapan tapak leungeun jeung sukuna nu ngajawab wa tashhadu arjuluhum bima da abdi ma eueuh deui nu ditigawe iwal teh nu dititah ku Allah. Eueuh deui nu ditinggalkeun iwal teh nu dicari ku Allah. Kakara jelema nu kitu diajenan ku Allah digupai, digiring, digerok cek Allah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tuh kami nyeun tempat anu mulia bari agung Allah tungtungna jannah ngaranna, surga ngaranna. Tektok usian keur maneh kami teh ridho ka maneh da geuning maneh ge ridho ka kami. Eta burukna. Kapanggih nya? Sawarga mah seorang lain tujuan tapi akibat. Paingan tara sejak kaula puasa poe isuk sabulan lilana dek meuli sawarga pantara kitu je. Namun sababna sawarga mah akibat dari udag-udag mah kariduan Gusti Allah. Akibat sawarga. Tara keberatan sawarga mah kira-kira. Ngising mah lain tujuan, akibat. Da tara aya jelema nu sejak kaula dahar badag garah ngisingna bedegul tara aya. Bak we dahar sinyaan. Engke akibatna bijil sesuai sareng kami istiana. Kitu ibu ahli salat ngareunah teh. Atuh bogo jali ari cewek dipariksa kitu mah abdi mah kajen jadi tukang salat teh ngaran teu dipariksa ku Allah dina poe hisab. Ya Rabbana. Kabeh ge dipariksa. Tukang salat jadi dipariksa, tukang dipariksa, ahli dipariksa, mending jadi ahli. Ngarah bisa ngajawab. Kumpul tukang salat, cek Allah. Lut bener tukang salat. Itu, bom karena pengadilan nu moal suci. Naon sia make salat, cek Allah. Galib, gitu bisa jawab teh. Saha nu disemaku maneh teh pangeran abdi Gusti. Pangeran nu mana? Tuh, kapokna adi pangeran we. Da kitu di lemur abdi hari salat lohor maneh teh sabaraha?
Lumayan nama. Apa terkahat bisa di situ kan? Gini mana mah atuh kalah ka acong-acongan yang ngerep ka kulon. Ih, da tipun aki kene ge kitu di ditu mah. Tukang salat kan. Anu mawi ladang salatna teh bujeng-bujeng rek dipake meuli kariduan Allah di alam baka jaga. Di alam dunya ge ladang salatna teu pati karasa nikmatna. Boro-boro ku batur, manehna ge teu ngarasa amisna salat di alam dunya. Ahli salat mah boro-boro keur dina sorangan baraya jeung tatangga, malah jelema nu can disunatan ge ngarasa amisna tina ladang salat ahli salat. Sabab ahli salat mah salatna teh boga akibat. Akibat nu hade salat lohor, akhlak goreng nyingkah, akhlak hade nyampeurkeun sajengkal. Tambah ku salat asar akhlak hadena nambahan sajengkal deui. Tiap salat tiap nambahan akhlak nu hade tiap ngaleungitkeun akhlak nu goreng. Itu ahli salat. Ahli salat mah ibu da sebetangreum. Hungsing atina teh hese sare hese dahar. Lamun boga imah geus anggeus masjid can anggeus. Jadi ati ahli salat. Tapi kapok ngomong pamajikan teh ka salaki. Bapana izin teuing ku Allah, era teuing ku manusia di alam dunia. Ari imah urang geus anggeus, ari masjid urang teh teu boga. Sing urang badami jeung baraya jeung tatangga ka ditu ka RT jeung ka RK. Caritakeun kumaha urang karek nyeun masjid izin ku Allah. Itu ahli salat mah. Malah boga paku hiji, boga kaisa tetep ke diteuneun. Kumpul-kumpul keur nyeun masjid. Bari usaha, bari mikir, bari ngajerit atina. Kumari tukang salat teh sapoda teh terang dek aya masjid di Allah. Malah sakabeung waktu mah kai nu dikumpul-kumpul keur masjid ge ari can aya batur rawa pan dicokot keur ngomean kana emeh heula sakedeng. Tukang salat tuh istilah ya mah istilah. Jadi tukang salat mah salatna teh teu efektif akibat di alam dunya nya. Nu matak barudak urang seperti kabitaran ke salat ya lolobana mah da lain salah jeung lain kotor agama urang, salah urang ku anjeun we. Ladang ibadahna teh seperti katempo buahna boro-boro di akhirat di dunya ge teu kadeung. Nu matak pan sok loba barudak ngora ngomong, "Alah, kalau ka salat we getol geuning dianjukan mah teu mere." Tah eta. Bawa nama. Ahli salat mah ibu tebetah di imah boga kursi harga 1,5 juta. Oh, pamajikan ngomong, bapana izin teuing ku Allah, era ku jelema. Ari di imah sakitu keur tempat diuk urang ngungkul. Tapi ka make kursi harga 1,5 juta. Ari di masjid boro-boro aya karpet cara di lemur batu. Samak salamar dua lamar ge lain meunang ngahaja meuli dina anu paeh ngaradak we tatangga. Nyanda rata-rata nya ari samak urut nu paeh sok dialungkeun ka masjid. Kawasna mah teu pati kaasup ibadah gede tah kawasna. Da naon sababna? Da manehna teu butuheun pan. Da ibadah gede mah nu manehna butuh tapi teu dipake dibikeun ka batur ibadah gede tah. Ieu mah teu pati butuh manehna kapan diteuneun oge ku salakina di dapur. Samak teh mana bapana? Pamere si asun eyang, ka masjidkeun. Jadi nganggap sareng karuntah ka masjid teh. Dulu ke samak urut begitu mah. Tak ahli salat mah tebetah. Si kurang kumpulkeun duit sekecil sewang mah badami jeung tatangga. Kurang meuli samak nu rada lebar ti Tasikmalaya. Bae dituna meuli karpet. Kitu ahli salat mah. Kumari tukang salat. Malah ari usum perlu mah samak ti masjid ge diinjem heula ka ieu. Bapana loba mah itu kumaha cokot samak di masjid injem-injem ke masjid gitu. Tukang salat mah. Nu matak ari salat di kota geuninnya di masjid-masjid gede sok loba sendal nu pahili tinu beuteus kana butut eta teh digubung ku tukang salat eta teh. Sim kuring di rompok gaduh karpet sedekah ti Dr. Sarwono tepang di Mekah di Masjidil Haram manehna ngomong pagojali abdi tiasa ke Mekah nikmat ya Allah. Nazar pokoknya mun dugi ka Indonesia dek mang meserkeun karpet keur masjid. Ente syukur atuh. Doraka teh mun teu dilaksanakeun. Dugi ka dieu teh atuh teh hararese berat tinu we masjid teh. 600.000-an. Dengan sapeuting umurna karpet teh lebih. Isuk teh digubung ku tukang salat. Eta mah teh kira-kira pribados nyeri atina. Sumun ari maling mah ti mana-mana ge doraka ibu maling ti imah doraka, maling ti masjid mah leuwih doraka.
Nu maling ti imah, teu isreum ka jelema teh nu maling ti masjid mah edan dah. Beak, bakating pribados telepon. Ka kepolisian sing minta polisi saregu mah nu kumisna segede-gede leungeun. Urang ubek kota Bandung diobek ti isuk teh ka sore teu pernah. Ya pinter bangsatnya, pinter. Cocok eueuh sekolah bangsat gitu. Komo lamun aya fakultas jurusan kebangsatan. Cek pribados ieu urang teh lah urang tamatkeun moal ka Sumedang lumpatna. Ngajual karpet loba mal kabeuli ku urang Sumedang, moal ka Garut pasti ka Kulon. Mun teu ka Cimahi ka Bogor, berik di Cimahi aya. Teu kira-kira eta nu harga 8.000 teh dijual 7.000 sameter. Nya teu rugi sih eta mah da teu modalan atuh kan. Cokot. Sah. Tukang salah. Barudak eta di. Ngorompok di tebika kitu cilinisnya. Ari di mah moal insyaallah da bubuh dikuriling ku ustad ku kiai ku santri moal deui ka dinya. Sabangor-bangorna barudak. Ari bangor mah ulah aneh eta mah watak ngora kan. Malah lamun budak ngora teu bangor lain budak ngora nu normal teh. Cara buah mun keur ngora haseum eta teh watakna. Lamun aya buah ngora teu haseum eta teu normal. Ngan lamun haseum tepikeun ka aki-aki teu esem. Gitu. Ari keur ngora bangor mah mojeun eta mah budak normal teh ya. Ngan ulah tepi ka kolot bangor. Tadi dieu mah moal aya nu tepi ka ngungak ka masjid bulang balik moal. Jeung dina aya lagi entong hariwang da di masjid ge palingeun atuh desanakeun. Antep. Sebel atuh cenah nyeri urang dia. Masjid Desa Mak Salamar urut nu pae paling aya. Ahli salat mah teu betah. Anak sorangan sakola, anak sorangan masantren, anak batur teu sakola teu masantren, ditanya naon sabab. Teu boga rezeki, badami jeung baraya yuk urang sarakolakeun ku urang, yuk urang ka pasantrenkeun ku urang. Itu ahli salat mah. Ahli salat mah teu betah, sakulawarga seueuh dahar tatangga teu ngebul komporna, titah pamajikan indungna duakeun tabiatkeun urang teh bikeun ka tatangga wati. Naon sababna teu bisa meuni beas-beas acan. Kitu ahli salat. Anu mawi ladang salatna teh karasa amisna di alam dunya, lain ngungkul ku dirina sorangan. Dalah jelema nu can nyahoeun Islam ge ngarasa amisna. Salat tina ladang salatna ahli salat. Ari tina ladang salatna tukang salat mah nya boro-boro keur batur dirina sorangan ge teu pati ngaraos amisna. Semun pagocali mah kaning abdi nu kitu teh cek ibu, lain abdi sararea ibu nu matak umat Islam sakieu nasibna ge. Urang teh karek teu derajat tukang salat teh urang. Mugi-mugi lewat pengajian ieu sing ningkat tepikeun ka jadi ahli salat. Dari salat tukang mah duh nya tapi teu eungeun. Cerewet-cerewet deui bagojali salat-salat geus saya ngarti. Dek teh cerewet kumaha pan tihangna agama ulah kaliru. Malah setan teh dituar ku setan teh salat. Da setan mah tara ngilu nyarek zakat, tara nyarek puasa, tara nyarek haji. Malah sakali waktu setan jadi supporter di dinya. Muncul Allah teh haji maneh, setan jadi supporter. Haji. Cek setan. Sing gablek pikir maneh geus kolot. Ngantong salat teh terus salat. Itu setan. Ngarah naon cing? Ngarah modalna beak dipake mau ngaji tapi eueuh dangdanan pikeun akhirat lantaran eueuh salatan. Datang perintah agama, zakat, cek Quran. Kadenge itu setan ngilu ngarojok. Keluarkeun zakat malah tambahan ku sedekah nu sejenna. Sing eling tu fakir jeung miskin cek setan teh. Ngantong salat teh tong salat. Ngarah naon cing? Ngarah rezekina beak dibikeunan ka batur tapi di akhirat teu kaala buahna sabab eueuh salatan. Datang perintah puasa, setan ge cicing digigireun jelema. Puasa sehingga belum pikir hakanan teh hantem dilelep-lelep we. Pinahkeun ka dahar teh berang ka peuting sing hideung maneh teh ngantong salat teh tong salat. Eta setan. Ngarah naon? Ngarah ladang puasana teu kaala di akhirat. Tadi dinya licikna setan teh. Muar salat. Malah sing guring kantos. Nyaba ke Surabaya jeung rerencangan bulan puasa enjing-enjing teh tuh. Kamu genep parantos nyengklek dina kereta api. Pribados mah karek slek ge bujur antol kana kursi kereta api geus kontan. Kopi susu teh pribados.
Nasi goreng. Kalau ho ketara rencangan teh. Sampai bade tuang moal, cenah moal. Cenah pan pogo jali teh kiai nah bet barang dahar bulan puasa ti beurang. Ku pribados dijawab nu mataknya tuh ti beurang di perjalanan ge lantaran kiai. Cenah nambet kitu kapan meunang cek syariat Islam dina perjalanan ditangtukeun ku agama, batalkeun puasana lamun hayang ganti dina waktu nu tertentu. Cenah emang bade tuang moal. Abdi mah teu dicapae ge moal dahar. Kitu maksudna. Cenah nuhun atuh eta nu leuwih hade. Pribados mah terus barang dahar. Malah tepi kaki batu jajan meuli leutut jeung gorengan. Tepi kaki peuneuy teh 5 bungkus meuli sangu. Anu sabungkus sahuap teh geuninnya di dinya apa carana. Tepi ka Tasikmalaya dodol jeung ladu. Tepi ka Banjar meuli kulup jauh terus dahar. Tepi ka Kroya goreng hayam. Tepi ka Jogja gudeg. Tah di Jogja teh jam 2. Cek pribados mang lamun urang terus ka Surabaya, tepi ka Surabaya teh pasti insyaallah jam 10. Lamun teu telat cenah sumuhun. Cenah di kumaha salat lohor, asar jeung magrib. Acenah teh urang hijikeun jeung isya. Di jamak teh ngaranna cenah lain usumna. Ari ngajamak lohor, asar jeung magrib dihijikeun ka isya mah saja ngawinkeun eme ka jelema. Cenah kumaha tuh Pak Jali? Urang salat di dieu. Cenah kumaha tuh da abdi mah? Wuduna kapan itu saya ngagolok-golok. Nu mawi da teu kenging di dinya mah matak naon tayamum. Teu pribados. Sinan saya masjid di dieu mah entong belek di sisi kareta api. Mumpung kareta keur eureun. Sinan atuh kapan salat lohor teh 4 rakaat beureun katinggalan kareta, teuteuk 2 kosor ngaranna. Sinan ari asar kumaha tarik ka lohor jamak takdim ngaranna. Sinan pan asar 4 rakaat tong belek teuteuk jadi 2. Jadi lohor 2, asar 2 dihijikeun ya jamaknya kosor. Oke magrib mah urang sedekeun ka isya jama takdim jama takhir ngaranna. Kumaha jawabna? Nu mawi abdi mah teu da ieu salanana kan kotor tadi ki teu misal. Teu katanya ari puasa nu meunang dibatalkeun dipertahankeun tepikeun ka bibir bareulah, ari salat nu teu meunang ampun diecagkeun. Tah di dieu licikna setan. Dituar we salatna, pertahankeun puasana, ngarah naon ngarah beuteungna kemplong, tapi eueuh dangdanan pikeun akhiratna lantaran eueuh salatan. Cek di kumaha teh salat teh angka hiji mun dina duit teh. Salianti duit, salianti salat mah kabeh oge angka 0. Puasa ibadah 0. Ari bunga haji ibadah 0. Ari zakat ibadah 0. Angka 0 mah boro-boro 3 buruntul 7 truk hargana teu kawin jeung angka hiji teh. Kerasa gitu ibu dipaparin artos 1 juta, genep 0 na ngan angka hijina disesuaikeun. Karena lumayan kena duit saperak aya angka hijian teu make 0, payu kana kerupuk leuleus-leuleus bae. Tinimbang jelema zakat teu katinggalun munga haji pulang anting puasa ngagedur eueuh salatan, lumayan kena jelema nu geus daekeun salat bari kalakuanana rada loba sarekeun lumayan tah angka hiji teu make 0. Salatna mah getol zakat tara puasa belang getol. Lumayan tah kata tangga teu lumayan aya omeaneun sabab aya angka hiji salatan. Tapi nu panghadena mah abdi Allah nu meunang nyita ku salat mah angka hijina lempeng jecong. Angka 0 na bedegul. Nu kitu disebutna abdi Allah anu nyaan nu meunang nyita ku salat. Dag salat 0 na bedegul kaditu eta nu sae. Hadirin kaum muslimin sabenerna mah lamun aya angka hiji salat mah boro-boro 0 titik nambah indahna angka. Nambahan amal ibadah teh lamun aya salatan tah dan boga salat. Isu puasa ibadah kabeneran we 0 puasa kawinkeun jeung angka hiji salat. Tah ayeuna mah angka hiji tambah harga, angka 0 boga harga disebutna teh lain 0 lain hiji tapi 10. Jadi ibadah salianti salat mah kabeh ge keur ngelengkapi, keur nambahan nilai jeung derajat salat. Isu zakat ibadah 0 kawinkeun jeung angka 10. Ayeuna mah lain 10 lain 0, 100. Da aya salatan. Munga haji ibadah 0 lain 100 edan 1000 da aya angka hiji salat. Ari kawin ibadah da sunat Nabi 0 10.000 da aya salatan. Boga anak ibadah ari diurus mah 0 1 juta. Ari kawin ibadah tadi ge disebut sunat Nabi.
Boga anak ibadah ari diurus mah. Ari jadi RT ibadah pang gede-gedena jadi RT. Ngurus umat. Jadi RT ibadah, tenang we. Jegur 10 juta. Jadi RW ibadah, ari salat mah RW-na ibadah 100 juta. Coba. Panjang teuing disebutan kabeh mah. Dan nyinggahkeun cucuk di jalan ge pan ibadah. Panjang teuing loba teuing. Sakecelak tikeun sang bapak capek ngalah rezeki anu halal ibadah gede disebutna ge fisabilillah. Dina Islam mah boro-boro pagawean anu aya manfaatna keur balarea kahitut-hitut ibadah. Nya naon gunana hitutnya keur baturnya? Nu pungul mah Allah bae nu ngameuna mah. Ari keur hitutna mah aya gunana beuteung jadi kosong. Tah hitut ge ibadah keur nu sok salat. Juhur 0. Familiar. Jegur deui 10 miliar da aya salatan. Anu wae kusim kuring ka kaum bapa didoakeun we. Kubeureun 0 zakat, 0 puasa, 0 hade ka tetangga teu pati boga. Sing minang hitutna sing minang. Ngarah loba 0. Sabut we angka hiji salatna tinggal naon tah? Tinggal 0 ngantai di Bandung tepi ka Jakarta. Naon hartina 0 zakat, 0 puasa, 0 haji, 0 bageul ka pamajikan, ka anak, ka baraya, ka tetangga. Ngabeng-breng 0 we. Ngan bawalun ka akhirat da angka hiji salatan. Tah kusabab sakitu atuh salat teh kapanggih we geuningan salat teh atuh ngarupakeun jembatan anu dek ngahubungkeun ibadah alam dunya pikeun kepentingan akhirat. Zakat eueuh salatan kumaha? Sae pagojali, sae bageur tah. Diganjar di mana? Di dunya. Nya tangan teh salat, wayahna di akhirat tong ngarep-ngarep. Di dunya mah diganjar, da Allah mah licik, da ganjaran teh dobel hiji kontan, dua dianyuk, nu kontan di dunya dianyuk di akhirat. Betul pisan pagojali teh munggah hajina teh ibadah, hanya kalau teh salat, ibadah keneh, hanya kalau. Diganjar di mana? Di dunya, ari di akhirat. Mal kabagian, tubuh salatan. Puasana teh anteng-antengan aja pagojali ibadah, tapi teu salat deudeuh teuing. Naon sabab? Diganjar di dunya unggul di akhirat moal. Jadi segala amal ibadah Islam anu eueuh salatan nalapung pikeun akhiratna teu jadi dangdanan naon-naon. Kaharti we salat teh tihangna agama. Umuy kusim kuring sering diomongkeun. Jelema nu zakat nu puasa nu munggah haji nolna baradegul ngan pedah eueuh angka hiji salat. Nu kitu disebutna teh jelema bageur ngan pedah teu bener. Semua da getol salatna mah pagojali ngan zakat teh hayang puasa tara. Kumaha eta? Atuh kaarti ku akal. Naon sababna? Pan salat ukuran bener satiap jelema bener pasti bageur. Lamun bageur tacantang teu bener. Satiap bageur tacantang teu bener tapi lamun bener pasti bageur. Getol salat teu kaarti ku akal mun zakat mun aya. Getol salatna teh teu kaharti ku akal make mung hade ka tetangga. Getol salatna teh teu kaharti ku akal make mung haji mun aya rezekina. Da salat mah tanha anil fahsya wal munkar. Teu kaharti. Matak getol salatna mangan ka tetangga teu hade ka anak teu tanggung jawab. Oh meureunan eta mah tukang salat meureun eta mah. Ari ahli salat mah teu kaharti ku akal salatna alus make lakuna teu hade. Pasti hade. Kusabab sakitu setiap salat pasti bageur. Tapi lamun bageur kacantang tudaikeun salat. Istilah sing kuring disebut salat ukuran bener salianti salat ukuran bageur. Satiap bener pasti bageur, tapi lamun bageur kacantang tu bener da loba nu bageur tu bener. Satiap kiih kacantang tu ngising, tapi lamun ngising pasti kiih. Da piraku di dieu aya nu ngising tara kiih di dieu. Pagiringkeun jelema teh sina ngising ngarah kiih. Giringkeun sina salat ngarah daekeun bageur. Sabaraya ka tetangga tanggung jawab ke umat jeung ka bangsa. Tapi salat teh ulah lali salat ahli. Supaya jadi ahli salat atau ngawitanana mah kan tenan dibiasakeun heula. Dibiasakeun salatna. Laku perbuatan nu dilakukeun leuwih ti sakali bakal jadi biasa, kebiasaan di mana geus diturutan ku tetangga, bakal jadi adat di mana geus jadi adat, bakal jadi sifat di mana geus jadi sifat, bakal jadi tabiat di mana geus jadi tabiat, bakal jadi pribadi. Lamun geus jadi pribadi mah moal bisa dirobah sabab geus nyelap dina dadana. Lamun jelema salatna geus jadi pribadi, kakara si eta disebut mibanda pribadi muslim nu sanyana. Hadirin kaum muslimin sakali deui mugi dicatet dina mana anu leresna eta teh tina agama
anu kaliruna mah tina kakaliruan sing kuring sorangan. Muga-muga Allah ngahampura. Hadirna para wargi ka dieu muga-muga sing jadi sabab dibebaskeun tina rupa-rupa dosa. Anu parantos, anu nuju sareng anu bakal, nu karasa, anu teu karasa jeung nu teu rumasa. Muga-muga ku Allah dihampura. Urang hayang ngariung mungpulung kitu lain di alam dunya unggul hayang babarengan dina poe kiamah bareng kieu bari aya di papayung karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Urang ngadoa jeung sing kuring. Bejana mah ieu doa teh ti Kangjeng Nabi Syekh Ibnu Abbas. Sok urang ngajerit ka Rabbul Alamin tuturkeun pribados. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma syaa Allah. La yasuqul khaira illallah ma syaa Allah. La yasrifus su'a illallah ma syaa Allah. Wa ma bikum min ni'matin faminallah ma syaa Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.